Kurang ge, ya anak. Si aya tujuan dek mana bangun anon gitu ngaranna make samping bebas. Kula mah dek mondok we, nek mondok ka mana? Dek mondok ka ditu bae kula mah hayang aji be sakola bae, sakola ulah mondok engke ne sia hese teu boga ijazah mah, hese dahar sia. Tah eta kolot waya beguna ha iwaja. Batur dek lurus ka Allah dipengkolkeun sakola. Eta ge termasuk jahanam tak kolot. Jee, mang waya beguna ha iwaja eta. Batur dek masantren hayang nyaho ka Allah, hayang nyaho ka Kanjeng Rasulullah. Melalui kitab Al-Quranul Karim anu dijabarkan ku Kanjeng Nabi Muhammad, melalui hadis Bukhari Muslim dan lain sebagainya, anu diijmakan ku para ulama, melalui kitab-kitab fikih dan lain sebagainya, nyana ayang nyaho ka Allah melalui syariat, naik tarekat, naik hakikat, cakolot da ulah sakola baesia dibiayaan ku aing. Hayu hayang kuliah ka mana? Deka Semarang, deka Kudus, deka Yogyakarta, deka Mesir, hayu ku aing dibiayaan asal sakola. Ieu kolot waya beguna iwaja jahanam. Jee, siapa tak? Nego gondol tas naunas ini nak duit bah? Nek mana? Nek dealer bah? Maksudnya? Nek beli mobil? Sebab duit tak? Ayam meren 270 mai ya yang beli, nak ijan, nopak. Hey, Aisyah aku kabalinger. Tak kudu nego gondol duit. Cukup bawa DP bae kredit zaman kuarima. Sia ulang make kes-kes kos kitu. Ih, pangajian ge kiuci cenah kudu kes bae. Ulang ngadaekeun kiuci, moal maju sia ngadaekeun kiuci mah. Ortodok kiuci mah. Ulang ngadengekeun ge sia maning kredit bae duit tu sawarehna pake usaha. Jadi sia mobil boga per bulan katutup usaha sia. Ieu kolot waya bunah aiwaja. Jahannam eta. Ih, anak deka sorga hayang boga beli mobil teh jang Zara jang ngaji lah nek dikeskeun bae ja acara kredit ka haram nu model kos kuari malantaran dua akad antara kas jeung kredit beda harga kecuali anu saakad kas jeung kredit akur bae ieu mah kan beda ah ieu mah ndek lurus jalan ka Allah melalui kas diulah ku kolotna waya buguna aywaja jahanam tak kolot dipengkolkeun ku kolotna masyaallah. Ceng, Asia ini bagaimana nyekelan foto bae eta naon? Iya bebene bah. Nala, iya bebene sia. Bapak ngalamarkan kadi itu kehela pan sia anak abah. Pan dilahirkan ku masia. Iya teh pan hasil totoker abah sia teh. Abah bebe akan awat pak. Maksudnya sia supaya nurut ka aing. Aing capek nyun sia. Nu bener bah. Yeay. Iya kiye ceritana iya. Iya si bebenesia iya maka jilbab, maka samping emang santri. Di mana monokna? Di kina suha putak. Aing tersedap, teresap. Aing boga minan tu santri. Aing mah teresap. Ayang aing mah siap boga. Siap teh boga pabajikan teh. Ya, lu kuliah. Bahasa Inggrisnya hebat. Bahasa Jepangnya hebat. Bahasa Koreanya hebat. Tah, eta nu kos kitu ulah nu make jilbab kos kieu mah tersep ye, boga minat tu kos kieu ye, paling ge salat, salat bae kos kitu. Kita dagang teu bisa, kita nanaon teu bisa. Tersep aing mah, kajeng teuing teu salat, kumaha mamajikan sia, asal modern. Ieu kolot waya guna iwaja. Jahanam ieu kolot. Loba jasa ieu kolot di urang kana nu jahanam. Asana bagi dua buah di majlis ge ieu jahanam kabeh. Ya Allah, ya Rabb. Ceng, saya ngeluarkan motor ke mana? Ngaji, bah. Ke mana? Celongok. Ya Allah, ya Rabb, rumah tangga sia moal beres ku ngaji. Moal anggeus ku ngaji, deuleuh pamajikan sia tuh. Atupan sia eta kan kudu dahar, kudu naon emang ngaji tuh situ diberean duit ku kiai. Moal beres ku ngaji beresan heula imah tangga sia tah ka jeung kumaha ge je ulah ngaji bae abah tersep neuleus sia ngaji bae mun abah neuleus sia dagang aing resep tapi ngaji bae abah tersep waya buna aing waja ieu kolot beuleum habak bawakeun obor ku naon sia beuleum abah panik beuleum daripada di neraka mending kuari bah. Siapa sokan teman-teman
wa yabghuna yatlubuna sabili wajah nudik bener disalahkan nundek kadir kakatu diulahkan nundek lurus diulahkan teh ah oh, iya naon ya iya muludan muludan bidah teh macam-macam segala muludan segala naon nyaritakeun Kanjeng Nabi kan lah sepuluh muludan muludan ya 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 di dia ya tah tekencan muludan geja salat biasa segala biasa ini muludan gandeng ngeukeun muludan segala rupa di ieu mah kokolot lembur ngeukeun muludan supaya rabat tambah cinta-cinta ka Gusti lah bedakeun ge 10 muludan waya guna hayu aja jahanam tah budak jahanam usir habak jalma kos kitu ya eh berak usia diusir beneran waya guna hayu aja nuh loba jasa ieu mah nu waya guna hayu aja mah nu mengkol-mengkolkeun nah anak, kamu ini cita-citanya pengen jadi apa? Tak letik kan? Saya cita-citanya pengen jadi ustaz. Jangan, jangan jadi ustaz, jangan. Coba-coba, jangan apa? Jadi apa saya masih pengen jadi kiai, pak? Jangan, enggak bagus. Aduh, jadi apa? Masinis aja. Ya, masinis kereta api. Belum tak kalau jadi ustaz, ulah jadi kiai, ulah jadi masinis. Satu naon bedanya jeung tukang beca masinis mah. Dengan beda saeutik doang itu mah buleut setirna ieu mah panjang. Ya Allah, ieu wayab guna ayu aja. Ya Allah ya Rabbi. Neng, ieu kakak kieu ieu neng. Naon? Jaimah geus teger, mobil atau geus aya 3 opatna perusahaan geus maju. Quran kan nitah nyandung. Nah, ieu mah kakak mandek adil saadil-adilna. Pokona mah mun di Neng 2 poe, di dia 2 poe, mun di Neng 1 poe, di dia 1 poe. Itu mah kumaha musyawarah jeung para syaitonir rajim engke. Nah, ieu kumaha Neng tah? Kumaha tah kira-kira jai imah geus teger kendaraan aya kakak usaha geus alhamdulillah. Asana meureun sapoe 10 juta mah kakak teh kan ngahasilkeun kaya karasa ku Neng di bank ge loba keneh kan duit. Nah ieu mah kan masalahna ieu karunya loba awewe-awewe anu teu boga salaki. Geur terutama aya janda-janda, aya yatim mah tah karunya ka yatimna kakak mah. Atuh heuh ja kakak mah aya soal kikituanna mah jeung Neng ge kurang kumaha ngan yatim. Kan aya mere langsung ka yatim mah kan teu bagus. Aya kitu mah kan makna dikawin kan jadi yatimna kan bagus. Yatim-yatim. Mulai ke celi agak ledek, dateng dong. Iya bandek lain nanya-nanya, wah-wah gitu, iya mah kira-kira ridot dan tak. Waya guna hai wajah. Tuh, siapa emang hayang meren? Masya Allah. Tapi Pak Majikan, enggak nasihatan. Kak, kula geja nyaho, jakula geja santri. Imah rusak yang mengeseluih ti woto teger atau kendaraan dia hampir teka pake duit jaloba kakak iya nga didiku lagi hiji teka didiku mau mundua kak kira-kira kakak kumaha tangke di akhirat tanggung jawabna kulage iya bisa sholat bisa puasa dan lain sebagainya lain di kakak menengti sejen ngke kakak lamun kawin deh teka kakak kumaha aduh kakak ngke berat kadi tuh kulang ke teti gilir-gilir eta siap untuk neraka jahanam deh. Tung-tung nama tau. Ada yang naik cek awal. Emang siapa yang gitu baik? Dasar nasi yang manbung wayab guna hai wajah. Udah loba jasa ya. Mengkol-mengkol ken jelemat tina arah nulurus ke Allah. Ke Kanjeng Rasulullah dipengkolken. Walaupun hundek pesantren dipengkolken sekolah. Walaupun hundek kes dipengkolken kena kredit. Walaupun cita-cita nah yang jadi bagus dipengkolken. Dan lain-lain sebagainya. Cara dagang. Dagang nu bagus makiyaya dipengkolken ke orang ku cara Yahudi. Di Islam aku rukiyaya dipengkolken ke orang ku cara Nasrani. Dipengkolken ke orang ku cara kafir. Wayab gunaha iwaja. Iyalah jelema anu zolim. Di Indonesia lain make aturan Al-Quranul Karim, make aturan-aturan. Itu ham. Nah iyalah negara geus mengkolken. Anu urang deka Allah, urang deka Kanjeng Rasulullah, mampu lain, mampu deui. Lain lalagan, tapi kan dihalangan.
dihalangan lah. Usaha lu ngahalangan. Malah bejakan si Eta apa pokoknya mana. Nah, iya pemerintah orang teh waya bunha iwaja. Sebab temaki aturan-aturan Al-Quranul Karim. Zolim. Menyeritakan pemerintah adil di Indonesia. Eweh sahuntu-huntu acan. Sebab temaki aturan Al-Quranul Karim. Ketika ajan dia sebagai aturan Al-Quran, nah, maka demokrasi asasi. Bener demokrasi. Nah. Mana buktinya? Waya bunaha iwaja. Polisi ya bunaha iwaja. ABRI ya bunaha iwaja. DPR ya bunaha iwaja. Itu kene pemerintah ya bunaha iwaja. Tinggal tunggu we, paeh, jahanam. Di cenah kiai sok sanggeunah nabi ulah kitu atunyuran. Aing mah kitu bae. Supaya sadar doang ini masalahna. Oh, jaheuh. Supaya kitu doang.